Si cager teu. Aduh ya. Mana kopi aing? Kopi naon di? Si ngimpi. Sia kopi jeung susu kopi aku. Mah jauh sekolahna eta teh pak corona jadi balik heula. Oh, sekolah di mana maneh, Bi? Di Bandung, Jang. Di Bandung. Ayeuna ka mana budakna? Iya, Mak Oci. Iya. Ini karena ketinggal. Kan di Sekolah di mana? Sekolah di Bandung. Oh, ini enak di bumi. Kepo nyawa aja nanti. Halo? Hah? Temuan. Ayolah, keisukan traktir. Di. Iya. Najis. Ya geus nya. Assalamualaikum. Kumaha siapa temuan? Main we ah. Naon? Pinjam duit 50 eh. Sukan aing rek ketemuan, ih sia teh hargaana tuh aing. Si SG timbang 2 gekot hitungan. Genah aing. Emang ketemu jeung saha? Awewe. Iraha deui sia teh aing ningali aing bahagia. Iraha sih mah peruna. Sukan Baraha? 50 we. Mana teh supaya kayak kayu mah. Geus nya aing baik nya. Tuh, siapa gitu dah? Kayak putra doang. Di sore bisi mama aing nya kan. Si atuh aing diri baturan. Cewek atuh kakak diri penting lah. Aing Mun ingat aing di mana enak? Yang sih pasarena di dieu. Iya. Ya. Dadah. Tangkurap. Nasib aing mah. Iya iya, tunggu di pos teh. Rek balik ka mana gitu ya. Aya si ieu mah. Ah, geus lah bertahan di pos aing. Ah, ning sare deui ah di pos. Telepon heula. Gue udah nelpon. Halo. Halo, A. Lagi di mana, Neng? Iya nuju aya di bumi, A. Tadi we. Nyentos kayak kadinya. Serlokeun ulah poho kade. Ayo. Ya. Assalamualaikum. Gaskeun ieu mah ah. Lumayan kali. Ayo coba. Iya lah ya. Iya lah ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini di sana sih. Nyantos yuk amang ya. Yuk. Ayo. Kotor-kotor teuing ieu pos. Sia lagi pos, kotor lah. Kita penghuni pos bersihan-bersihan atau ieu pos teh. Peduli teuing. Sayana we nu kudu bersihan lah aing. Heeh sih lah, terserah maneh urang mah. Kopi tah kopi. Jadi gini ada ngopi teh. Jadi lah. Kudu jeung aing karek ojas yang ngopi. Heeh Terus lah. aing mah. Bah, hees aing nyaah eta saeutik euy. Udah, Panas anjir. panas. Rasanya masih ieu ka aing. Mana? Panas. Itu di dia lah. Tidak. Mobilnya panas. Ya di. Aduh, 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 bahaya. Aduh, aduh. Ih, siapa? Tidak teh. Jadi ah. Ya, Wan. Cucu kemana si Narin ke sore can datang? Ya, udah kayak Siga nama cek aing jadi ya ketemuan jeung Baby Honey Sweetie blaem blaem dah. Lebay anjir. Gitu, di arahna kos kitu di HP na. Seueuh aing deh. Mana modal di mana eta jadian ketemuan teh? Kan kamari di ngibereng nginjem duit teh kumaneh? Di Rokmahi. Bere nginjem duit baraha? Di Bang Gocap. Ya, aku mah cek budak eta lah aing mah daekna. Mahinya syukur. Henteu nya sabodo takdir manehna eta mah. Tapi biar aku yang ke sore kieu teh balik-balik. Teuing. Bae kedeung deui mah ka dieu paling ge. Balik ketemuan ge meureun. Terus Aa ulah jalan jeung Neng deui. Jajan dibayaran ku Neng. Beak sih duit mah tadi pakai nambah. Itu jadi teh yang mangka ajakan itu mangka. Du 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 du. Tuh, tengkorak Ucup datang. Kayak maksudnya coba. Kumaha? Tuan tuan heula dah. Ih, setan aja. Ujuk-ujuk datang-datang sang mangsring. Kumaha sia ketemuan jeung Baby Honey Sweetie bla bla teh jadi teu. Aina aing malah balangsak gitu tuh. Kalau pi eraeun coba. Erang guna lah isi ya. Sugan teh aing ah mau 50 teh rek mahi malah pi eraeun goblok goblok. Maksudnya kumaha? Ya eta sagala ban bocor coba. Aduh, aing mah. Terus eta Apa sih mah? Cup, apa? Puguh ti kamari di kieu wae. Si eta nganjuk meureun. Nya henteu bayaran ku awewe puguh ge. Anjir. Hakan dah aduh aduh. Si tolol, kopi deui. Atuh berak usaha nyalahkeun ka saha sia mah Sia Wan. segala ngagebrak meja tuh dah. Ya maaf tuh ah. Geus geus. Gampang kopi mah meuli deui. Gantian sia gantian ah. Heeh, main digantian gampang. Mohon. Sia si Cup dah, datang apa Aing deui ka aing deui, pokok aing Iya, keur ah. lalieur. Mau deui ieu beak deui. Pusat kumaha awewe eta ayeuna ka mana tah? Ya balik ku aing diantarkeun malah gegerandang goblok nepi imah teh. Mau naon? Terus Aa ulah jalan jeung Neng deui. Jajan dibayaran ku Neng. Anjakal cenah aing mangkat ujung sia cenah. Karo aja. Buntung cenah aing sia nu neak non ngayekeun traktir malah aing nu buntung. Untung lain gua aing hari teh nomorna. Heuh, aing ge untung teu ku aing oge di. Bener teu? Heeh, bener. Aing kuat erakeun ke rumah jelema boga dihan. Aing niat neraktir malah Iya. aya nu naktir. Terus cenah mending geus minta hampuranya ah sok. Anu saya telepon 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 kemana? Eh raco aing minta hampura ka awewe mah atuh. Geus telepon. Minta hampura we telepon, telepon heula. Coba ku aing telepon heula kedeung. Coba telepon sok. Halo. Eh aing pohoan goblok, nomorna ge diblokir, tadi teh coba langsung diblokiran. Karunya anjing ngenas kieu geuning Wan. Hakan sia tah. Sudah bucinan tuh dah sia mah. Naon teh? Ya, ulah mikiran bucin aing tanya ini namanya. Eta motor nang minjem di mana? Pugu menang nyewa aing tadi teh 20.000. Yang teh mau 70.000 teh rek mahi. Pesan Malah beda ah. bocor. Heeh. Anu itu mah geus dijual kamari teh dibelikeun sepeda. Sepedana ka mana? Beak pugu dijualan deui. Balangsak-balangsak teuing hirup atuh cup. Gantian duit aing ah. Kieu. Gantian duit aing kemari. Sugan atuh sugan Awas aing aya. motor gantian sia. Oke jual heula motor. Motor saha tolol sepeda geus eueuh motor geus dijualan. Iya sih aya. Bung aing mah bung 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 Motor hasil batur. menang menang mepet bung aing mah haram eta mah kena. Saya udah silakan udah mangkat ah. Ayo, Ayo. Yo, gantian sukan awas tah duit. Heeh lah. Awas yang duit bohong mah. lah. Ieu rek jual heula motor Bucin sewaan. segala Ieu. tuh dah sia mah. Mau bucin uh duitan deh. Mah aing memang sia. Nek Berangkat. Apes ieu anjing ah. Baralek kurang lah.